Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah dibados sarekan-rekan teh ayeuna nuju aya di pembibitan tani mandiri anu aya di Desa Cibudas, Kecamatan Atet. Alhamdulillah taya hasil tatanen anu nuju di sortir dinten ayeuna nyaeta panen buah walu. Jenis naon bae namina teh? Butternut pumpkin. Butternut pumpkin. Di mana? Di Jepang nih? Belanda. Di Belanda. Di Thailand geus seueur ibu teh. Di mana? Thailand geus seueur. Oh, Thailand seueur. Yes, ijinna aya sakilo teh. Mangkungnya. Sakilo 8 on. Kira mangkung. Kira mangkung tanu kieu teh. Awalu kieu mah jenisna teh awisnya per kilogramna teh mencapai 30.000 per kilogram. Terus belum semua petani bisa menanam iya dapat dinten ada ruwetnya urusannya. Oke, kalau kesan dinten ayeuna teh nuju seueur neng-neng aya aa anak teh nya nyono ngana ibu nuju PKL di SMK mana neng? Cilaku. SMK Cilaku. Butternut poling. Poling naon? Pumpkin. Pumpkin. Walu jenis pumpkin. Ini kualitas ekspor seperti ini. Iya. Ada standarisasinya yaitu diameternya juga diukur kurang lebih dari 10 cm diameternya. Kemudian panjangnya pun kita ukur sekitar 15 cm. 15 cm-nya. Iya. Sangat bermanfaat sekali buat imun tubuh. Iya. Karena itu mengandung vitamin A tingkat tinggi. Vitamin tingkat tinggi. Setinggi apa, Bu? Pokoknya tingkat tinggi lah vitamin A na. Sangat bermanfaat untuk kesehatan tubuh. Biasanya kan urang mah di sebatang gaduh walu gedenya sebatang teh nu baruleud. Kamu murang kalima, Bu, eta teh kamu mencegah stunting. Oh, stunting, ya, stunting teh pendek. 0,8. Tumbuhan anak merambat. Merambat ya, jadi sebuah warna nggak gantung. Gantung. Tanggalnya melambat. Jadi harus pakai nanti tuturus. Pakai parangong. Ayo kopi hidung, dongkap ya. CS CS sok. Simpen ya nak. Pamali gitu. Pamali sok. Bangga. Jus. Oh, tuh ada donat sana. Donat, gehu. Kebenarnya ibu tangga. Oh, katu pesan. Kela, abi ayang awak. Wah, ketua anak ye. Iya ibu, icaran donat bu. Sabaraan, mau sembuh. 5.000. Oh, sana 5.005. Kebulian hiji nah. Ya sana masuk 5.005. Ayeuna mah bertingkat. Oh, gitu. Sok ngambil atuh Pak Dodi. Siap. Ngawadahan Bos. Sareng. Gehu. Gehu sama hiji Pak, opat. Buka ibu tas. Halo Neng, apa kabar Neng? Neng, di SMK mana Neng teh? Ya. SMK Doleles. Oh, lele si Anjur Selatan. Terus sabaran dinten di dia, Neng? Oh, hari pertama. Wah. Atuh eta mujurnya ketemu ibu di dia. Alhamdulillah. Jurusan naon ngambilnya pertanian. Oh, gitu. Amin. Lalu di kulub obat paru-paru. Itu di SMK Leles, Kecamatan Lelesnya. Leles teh sanak caket kadupana. Tapi ibu ngalambungan. Sate acan sirang barang si daun. Oh, sate sirang barang Leles teh ari panginten ibu teh sate acan. Oh, tebih kene. Sabara urang ieu nu pakaelan di dieu? 18. Oh, ka mana tuh AA anu teh aya? 8 prinsipnya. Yang 8 bagian sia. Kaherina di Balai. Oh, di Balai Penelitian. Sabara dinten ieu nana jadwalna? 3 bulan. 3 bulan.
3 bulan. Singra rajinnya. Iya, terakhir sana sana. Itu kadang kelas 2-nya SMK-nya Pami PKLN. Kelas 3. Kelas 12 tadi terakhir, Neng. Oh. Kira bade karuliahna ke mana? Corona, Covid kecemplung dagangan. Hayangna ka mana kuliahna? Insyaallah IPB, Bu. Ah, IPB, amin. Didoakeun ge Bu sing lulusnya. Amin. Sing jantan insinyur pertanian. Mungkin ngebantos masyarakat nu aya di lembur. Amin. Supaya ningkatkeun hasil pertanian anak gitu. Amin. Kan adi tani oge kedah nganggo elmu. Teu nganggo elmu mah asal nancep hasilna teu memuaskeun nya gitu. Nganggo pupukna anu cocok kumaha, cara pengolahan tanah kumaha. Gitu Neng nya. Iya. Tahu ide ka dieu teh. Ada kue, HP-HP. Bu, di balanyaan teh, Bu. Eta donatna. Allah eta. Jangan cenah jarajan si Ibu teh kumaha. Akan dilaporkeun ka Ibu. Oh. Sok atuh. Ieu sami PKL-an ya, Neng. Benten ieu ca benten. Oh, abi tong nyumput atuh, Neng. Ih. Ieu mah SMK naon cenah ieu? Cilaku. Oh, Cilaku. Itu leles di Cilaku sabar jalmi? 13. 13 Cileles? 18. Berarti ayat 30-nya. Ari linggina di mana? Nah, di Bumi Ibu Guru sareng Bumi Teh Ani. Oh, di dari ieu. Ya. Oke. Okay. Tadi teh kan abdi nelpon Pak Haji hayang oleh-oleh walu. Bapak bagian lapangan, Pak. Sing eta nanam walu ieu di ka panen sabara alhamdulillah ada nih. Sabara sesi di ka panen. Normalna buat dataran rendahnya paling 90 hari, Bu. 3 bulannya semusim jagung meureun kurang lebih gitu nya. 90 hari kalau dataran enggak tinggi itu 120 harian. Terus dipanenna sabara kali ngalat ya, Sa? Duh ka CF di ka 3 kali panen bisa panen, Bu. 3 kalinya. Ya seragam meureun bungana berbuah seragam tuh. Teu sapertos kacang panjang gitu nya. Seragam. Seragam. Oke, terima kasih sehubungan lagi ada. Nah, donatnya sakieu itu anu asin apa deh? Nya sok entong ah entong tara asin-asin. Darah tinggi ya. Sekian bapak-bapak, ibu, neng-neng, terima kasih. Nah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi jangan lupa ya, nanti. Jangan lupa. Janganlah. Bukan dibungkus, di like, di share, di komen, di subrek gitu. Manja subrek dibungkus. Jangan lupa like, komen, subrek. Subrek. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu jam tayangnya, Nyak. Nanti malam.